Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah sayyidina wa maulana Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa la haula wa la quwwata illa billah amma ba'du fa usini wa iyyakum bi taqwallah wa ta'atihi la'allakum tuflihun. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa naqulu rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Ya Fatahu ya Alif. Alhamdulillah para sepuh paling regis sadayana sata acana ngahaturkeun nuhun kana kasumpinganana para sepuh para wargi sadayana jamaah masjid urang sadayana nu dipika cinta anu mana sok sanawasnya ayeuna teh waktos istirahat saatosna aktivitas anu lumayan liburan tapi nyempetkeun hadir dina ieu kesempatan dina raraga urang mempersiapkan naon namina teh acara Maulid Nabi Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam anu mana mudah-mudahan gitu ku kasumpingan para sepuh para wargi sadayana ka ieu patempatan sing janten tawis kacintaan urang ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam anu kadituna sing janten sababia syafaatna Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Satu acan urang ngabahas tentang teknis naon namanya teh muludan kanggo dinten Rebo malam Kamis ayeuna pangitanya. Mung sakedik panginten bade aya laporan heula anu kedah naon diketahui panginten ku pengurus khususna ku jamaah umumna ku para sepuh sadayana rehna kamari minggon kamari BKM Al-Fadilah ngutus wakil kanggo ngahadiri uleman acara naon isina teh pelatihan dina kemakmuran masjid anu diayakeun di Palihan Garut program provinsi Jabar. Alhamdulillah tos dilaksanakeun gitu. Salamit kirang langkung 3 dinten. Teras panginten ayeuna bade ngalaporkeun naon wae oleh-oleh tina acara anu kamari teh nya oleh-oleh ieu kayak tahu piknik. Padikeun salajengna mangga disanggakeun kanggo ngadugikeun hasil tina pelatihan anu kamari. Mangga di Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuhun ka sadaya ulama panginten tos nyimponan ieu acara. Agenda utama memang pembahasan persiapan Maulid. Mung abdi panginten aya semacam tanggung jawab moral bade ngalaporkeun kamari hasil kegiatan anu memang intina teh supados masjid urang langkung maju panginten. Kanggo kegiatanna kamari diikuti ku 120 orang peserta sa Jawa Barat. Mung kamari mah gelombang 3 khusus di Kabupaten Sumedang sareng Garut 3, Bandung, Sumedang, Garut. Pematerina di Badan Wakaf Indonesia, Dewan Masjid Indonesia, Kementerian Agama, Kanwil Provinsi Jawa Barat, teras ti Bank Jabar, BJB kamari teh aya, teras ti hijrih ti anu utama teh kamari ti Basnas Provinsi. Nah, di antara 7 lembaga anu terlibat dalam pemberian materi kamari, abdi tos nyimpulkeun kamari teh hasil dari hasil tina pelatihan eta anu intina memang tidak mau semua masjid harus mulai bergerak ke digital gitu. Apapun resikonya gitu. Karena memang teknologi terus berkembang panginten tetiasa nahan nyaena bertahap panginten ku abdi panginten dikategorikeun ku 3 bagian anu memang tiasa langsung dilaksanakeun, anu memang bertahap jangka menengah panginten atau terakhir panu jangka panjang gitu. Tergantung sarana sareng prasarana gitu. Kesimpulannya 18 item anu ku abdi di serat di dia panginten
rekomendasi di hampir semua materi rekomendasi sama gitu kan. Dan memang hampir semua masjid merasa memang masih jauh dari ideal gitu. Janten sanes urang ngungkul sarasana anu memang merasa tertinggal teh gitu. Anu kahiji panginten utama nyaeta kamari teh anu kedah diperhatoskeun teh nyaeta sertifikasi tanah wakaf gitu. Mung ieu teh rada lami prosesna, rada panjang. Kumargi ngalibatkeun sabaraha pihak termasuk panginten anu wakifna panginten, terus proses ke ikrar wakafna kumaha gitu kan. Mungkin moal 1 tahun 2 tahun langsung beres gitu. Pembentukan nazirna panginten eta nu kudu utama teh kada aya nazir anu nampi ieu wakaf gitu. Nah, tapi intina kieu panginten minimal teu aya peratusan ti urang kanggo memperbaiki sistem sertifikasi. Sementawis urang mung terdaftar di SIMAS, Sistem Informasi Masjid. Terus gaduh ID-na, ku abdi terus diupload di website. Ayeuna insyaallah terus gaduh website-nya Masjid Al-Fadilah. Aya di papan pengumuman, mangga bisa ditinggali nanti itu alamatnya. Aya username aya, password juga aya, biasa dicek. Mung gak lengkap karena ke abdi panginten nyungkeun di ka Pak Ustad bade ngalengkepan data-data pengurus sareng anggota, terus jenis kegiatan, sareng ngupload foto-foto kegiatan ini dia. Insyaallah lancingna panginten pas momen mauludan pamitiasa mah gitu. Mauludan sebagai momen awal mulai dijilitasi Masjid Al-Fadilah. Nu kadua anu kamari diamanatkeun ku hasil pelatihan nyaeta penyusunan ADART panginten. Tujuannya cuma satu, biarkan pengurus berganti, sistem tetap sama gitu, berjalan seperti biasa. Maksudnya supados robih pengurus, terobih aturan gitu ya. Jantan akhirnya ki ngabingungkeun generasi penerus gitu. Insyaallah kamari abi terus nyusun panginten kayak Pak Ustad panginten biasa dikaji, pamitiasa sagala disahkeun kanggo engke pegangan urang alaksanakeun ieu manajemen gitu, pengelolaan kumaha. Kayak kalau di kearian mesti perbanyak panginten kayak orang pami aya tambahan mangga, pami aya koreksi mangga, nampi da ieu mah sistemna masih keneh draftnya teu acan fix. Mung panginten pami teu sepakat sadayana urang sahkeun panginten janten ada ART masjid urang gitu. Separuh ke aya pegangan. Nah, maksudna separuh ke bilih taroskeun ke aya pemeriksaan ti DMI Dewan Masjid Indonesia tapi di mana urang tos gaduh standar operasional di dia gitu. Eta nu kadua panginten. Nu katilu ieu ti Dewan Masjid Indonesia perubahan struktur organisasi. Memang orang kan dulu nggak memang sepengetahuan orang ngungkul pangintennya insyaallah terus di Robi panginten tinggal biasa di Pak Ustad panginten untuk nami mah teu Robi panginten mung bidang aya Robi gitu. Janten kemah amanati Dewan Masjid Indonesia mah panginten kedah aya 3 bidang utama. Pak Ustad terus udah pangintennya idaroh, imaroh sareng riayah, eta engke anu utama teh gitu. Kayak ngabidangi seksi anggota sanesna gitu. Pamike di asli Pak Ustad mangke tinggalkeun di gentos itu panginten ditempel anu baruna. Eta nu katilu perubahan struktur organigram. Anu kaopat nyaeta registrasi masjid digital ke Pemprov. Alhamdulillah kamari terus dilaksanakan ku abdi panginten didaftarkeun terus gaduh website. Tujuanna hiji supados ke pami aya bantuan teh kantun terkedah nge proposal deui panginten. Langsung dipantau ti Pusti provinsi. Janten ayeuna informasi urang teh terus terkoneksi ka Pemprov gitu. Nah, engke panginten pami hoyong ningali kegiatan, jadwal, aktivitas, foto tiasa diakses panginten terkedah ka dieu deui panginten. Insyaallah dilengkapan silih ngalengkapan ke panginten tiasa diakses masing-masing. Terbukanya untuk jamaah Masjid Al-Fadilah panginten engke pami bade namihan mangga sepengetahuan Pak Ustad panginten. Pak Ustad abdi namihan informasi ieu mangga ke kalau Pak Ustad panginten. Sabarus kena kan tiasa di pertanggungjawabkeun gitu kan. Henteu kawas teh Wikipedia. Wikipedia mah kan kita bisa merevisi, mengedit ya kan sekehendak kita ya kan.
Insya Allah panginten tiasa di lumayan sosialisasikan ke zaman sanes panginten perkawis website ieu karena Pemprov merasa masjid belum sanggup untuk membiayai membuat website sendiri. Maka Pemprov membantu untuk menyediakan fasilitas website gratis yang mana kita bisa menginformasikan kepada masyarakat luas. Itu panginten nu kaopat. Nu kalima tergantung ieu berhubungan sareng bendahara panginten kapayuna manajemen keuangan, jelas anggaran. Amanat kamari memang 2, masjid kedah aya fungsi sosial. Masa kieu ulah sampai aya deui warga sekitar masjid anu mengalami kelaparan. Eta intina panginten. Pami tiasa memang kayak ada dikasih runingkeun sareng Pak Ustaz sareng jeung sanes panginten perkawis ieu manajemen keuangan ieu. Apakah memang bade operasional pasti operasional panginten. Da pami tiasa disisikeun kanggo sosial. Teknisnya mangga bade langsung dihijikeun ke dibagi 2 atau napi 2 kenceleng panginten. Nu hiji kenceleng sosial, hijina kancing khusus kaum masjid gitu. Dan sosial insyaallah panginten pami tiasa mah dialokasikan langsung ke warga masyarakat ngabutuhkeun. Bade sistemna per minggu, bade sistemna harian mangga selama dana mencukupi panginten. Intina mah kieu. Jangan sampai ada warga sekitar masjid yang merasa tidak diperhatikan oleh masjid. Contoh di urang ayahnya pangintennya. Teu sekedar sebut deui panginten teu sabaraha kejadian. Insyaallah panginten ayeuna ngawitan urang menumbuhkan di rasa peka orang ke warga masyarakat dan insyaallah anjeunna pasti izin gitu, pasti izin nyungkeun mah gitu insyaallah panginten mau urang panginten nu peka memperhatikan nasib mereka panginten. Syukur-syukur pami aya solusina, misalnya kan memang tidak selalu bergantung banyak tiasa diberdayakeun ku pada malahan ta kumaha gitu. Kita sedih caroskeun deui panginten mengintina kieu Kang kapayuna panginten untuk manajemen keuangan ke sareng bendahara panginten ke orang runingkeun kumaha teknisnya saena gitu, tapi jelas tidak sampai mengganggu operasional bulanan, operasional harian gitu. Jadi kita tiasa dikalkulasikeun kebutuhan orang sasasi sabaraha gitu kan. Kemudian ke dibanding-bandingkeun kira pos mana kirang eta gitu. Misalnya kan kanggo khotib sabaraha tiasa kalkulasikeun kanggo kebutuhan dapur sabaraha panginten kanggo kebersihan sabaraha gitu. Itu intina kadinya panginten. Nah mudah-mudahan panginten ke tos kieu mah terbiasa jadi sami sapertos berkat Jumat berkah tapi Jumat berkah harus dikas masjidnya panginten imam khusus dikas masjid gitu diberdayakeun gitu. Terus hiji deui terkait bendahara oge panginten abdi loncat heula teh sabios panginten aya usulan panginten kamar teh di Dewan Masjid Indonesia di Badan Wakaf panginten tapi ti Kemenak oge terus ngawitan urang investasi di bank syariah gitu. Daripada uang nganggur di kas pangintennya biasa digolangkeun di bank syariah tapi sanes di bank konvensional gitu. Mangga keuntunganna panginten gitu kan. Da itu mah kan teu habis pasti ai bank syariah mah nya. Macam tidak terlibat dengan bunga pangintennya gitu. Nah, kalau memang memungkinkan, nah engke keuntungannya tiasa dimanfaatkan kanggo pemberdayaan kegiatan masjid gitu. Ya, tiasa terus kan rian KBJB syariah kumaha sistemna gitu kan, minimal sabaraha gitu. Sistemna kumaha, pembagian keuntungan kumaha. Tak eta panginten nu tiasa dikembangkan deui. Saterasna anu hubungan sareng teknologi oge ayeuna nu kagenep panginten nyaeta fasilitas teknologi kanggo menunjang digitalisasi. Ieu mah punten ti DMI ieu mah nih omat-omatan pisan kumaha carana supaya masjid aya fasilitas wifi gitu. Mangga nyung demutan panginten apakah bade rereongan sahan sanggem abdi sanggem ngabatosan gitu kan. Fungsina hijinya mempermudah proses digitasi gitu.